Nampik walatan nasiru. Yang tenarima karintas. Katanya, naon Allah kamu pirang-pirang hukum pihom simiati ayatin dina 500 ayat wala hom simiati hadisin jeung teu dina 500 hadis. Masalah hukum henteu karingkes dina 500 ayat, teu karingkes dina 500 hadis, lebih dari eta. Hilapan barina beda liza imiha, liza imiha, liza imihi ba kanu nyangkana ieu khom sumiati ayatin jeung khom sumiati hadis. Dan aya pendapat nu penting mah nu jadi kodi teh kapaham 500 ayat hukum jeung 500 ayat hadis nu hubungan jeung hukum. Kalingaran jaim boga pendapat teu boga dalil kurang kuat. Jadi berarti nu jadi kodi lain ngan ukur kapaham 500 ayat hukum, lain ngan ukur kapaham 500 ayat hadis, kudu lebih di eta. Mun bisa masa Quran kudu kapaham. Wabil kiasi jin kudu apal kana kias kare. Jadi kodi. Jadi hakim teh. Bi anwaihi kalawan pirang-pirang warna kias salah satu nutilu. Kias elat, kias dilala, kias sibi kudu nyaho. Nukuma kias elat. Nukuma dia kias dilala. Nukuma kias sibi. Malahan kias teh minal jali tinu jelas, tinu jali. Bahwa rijali etama perkara yuk tau nu dipastikan. Naon pihi emak bina pil parik karena teu ayana perbedaan antara makis jeung makis aleh. Kias jali teh nyaeta anu hampir teu katingali perbedaan antara makis jeung makis aleh. Eta kias jali. Seperti ngiaskeun dorbu karena takpit. Nah Quran wala takul lahuma ufin nunggulnya. Teu aya dorbi. Naon elatna? Elatna teu ida. Nah, antador bijeng tapi teka ciri tak ida hampir sarua tak kias jali. Kat kias si dorbil walid tu seperti niaskeun nenggelna kolot alat tak pipihi karena nyentakna ieu walid. Eta disebutna kias jali. Nu dilarang ku Allah nyentak. Kumaha neunggeul? Komo. Nu penting nggak salah elat tidak. Neunggeul ge eueuh elat tidak mah teu haram. Pik atuh da geus gede geranengan kamu ah si bapak mah. Ngagabungna teh lain tidak eta mah heureuy. Teu doraka eta. Awil musawi atawa kias musawi musarua antara makis jeung makis aleh. Wawa ari musawi mah eta mah perkara yubadu nu dijauhkeun fi dina ma naon intifaul farik eueuhna perbedaan kakias si ihroki malil yatim saperti ngiaskeun ngaduru karta yatim ala akli kana ngadaharna ye malil yatim kudu apal kias musawi nu dilarang ku Allah ngadahar harta yatim wala taqulu malal yatama dulman. Kumala mun diduru. Tuh, naon margi napang naharam ngadahar harta yatim itlak. Elatna itlak karuksak. Kuma diduru? Sarua. Diduru itlak, didahar itlak. Sarua. Atanapi awil aduan, kias rendah. Wawari aduan etama perkara layu badu nutu ditung jauh pinama non inti paul parik. Eueuhna perbedaan. Kewenan nunggah beda ke. Kakiya siduroh seperti ngiaskin jagong alal burli karena beas. Di riba, dina riba,
di jalan tukmi dina pada dahareunana tuh. Kias aduanna hampir teu katingali perbedaan, teu diitung jauh eueuhna perbedaan saperti nyiaskeun jagong kana bur dina pada riba. Aya mah alburu bil buri. Lamun urang ngajual beas kana beas hayang teu riba sing sarua ulah diaju. Kudu cerung-cereng. Nah ya mah beasna alus ya mah pokona kudu sarua mun satilo satilo. Ulah dianjuk salah sahijina. Kumaha jagong sarua gitu. Wa bilisanil arab kana bahasa Arab kana lisan arab sing nyaho mah dikada. Lugotan naonana lugotan ilmu bahasana. Wa nahwan ilmu nahwuna wa sorfan ilmu sorfan. Aduh beratnya jadi akhir. Kudu apal bahasa, kudu apal nahwu, kudu apal sorof. Wabilagotan ilmu bilaga kudu apal. Mantek, ilmu bayan, ilmu naonde, mani, ilmu badai kudu apal. Menjadi hakim. Wabiakwali ulama jengkana pirang-pirang dawuhan ulama mina sahabat di sahabat. Paman jeng tuluy jelma badum sabada sahabat. Kudu terang karena dauhan para ulama, dauhan sahabat, injil majelma nu sabada sahabat. Walau pima sanajan dina perkara ya takallamu anu nyarita ieu qodi pih dina ma. Pakot unggul sanajan dina perkara nu rek dicaritakeun ku qodi unggul tetep kudu nyaho karena kaul ulama, kaul sahabat. Li alayu khalifaum supaya teu nyulayaan qodi ka sahabat, ka ulama. Qala Ibnu Shalah, ittima'u dalika ari kumpulna ieu nu kabeh nyaho kana hukum Quran inu sabadana. Kullu sakabeh dalik eta innama huwa tan ijma' istima' eta syartun jadi syarat li mustahidil mutlak ka mustahid mutlak aladi anu yukti matwaan ladi pijami abwa bil fiki dina sakabeh bab-bab fiki. Tapi cek Ibnu Shalah, tah syarat-syarat nu dicaritakeun di dinya mah eta mah syarat mustahid mutlak. Tegasna mustahid anu matwaan kana sakabeh bab fiki. Wa amal muqayyad anapun ari mustahid muqayyad etalaya dua tengaliwat ieu muqayyad madhaba imamin khosim kana madhab imam anu tangtu malaisa mangkante alai ka muqayyad naon goeru ma'rifat di qawaid di imamihi salian nganyapkeun qawaid imamna ieu muqayyad wali ro'i ngaraksa muqayyad biadina qawaid makana perkara yuro'i nu ngaraksa kana masal taku mustahid mutlak pi kawani ni syar'i dina pirang-pirang panasara. Fa inna usana muqayyad ma'al mustahid serta mustahid mutlak eta kal mustahid saperti mustahid mutlak ma'anun susi syar'i serta pirang-pirang nasara. Oh. Cek saha tadi teh Ibnu Shalah ari mustahid muqayyad mah seperti hakim pan boleh ke mustahid muqayyad eta mah asalulah ngaliwat dina madhab imam nu khusus mun manehna imamna imam Syafi'i geus we kadinya ulah ngaliwat di dinya maka pikeun mustahid muqayyad tegasna hakim eta teh teu aya kewajiban kecuali kudu nyaho kana kawaid imam-imamna eta hakim muqayyad. Oge raksa, naon nu diraksa ku mustahid mutlak nu jadi pedoman pikeun anjeunna. Dina masalah pansara. Sabab anu muqayyad babarengan jeung mustahid mutlak teh sapertos mustahid babarengan jeung nasara, langsung mesek dina nasara eta mustahid mutlak. Mustahid muqayyad mah turkeun we kana imam. Mun ka Syafi'i, Syafi'i, mun ka Maliki, Maliki. Wa min sama dina kulantaran fa innau ma'al mustahid lam yakun tebukti eta lau kamu koyad naon udulun pindah minna si imamhi tina na si imam kamu koyad nopeti ulah keluar tina kowaid imamna nu dituturkeun kumane kama seperti perkara laya jujur tewenang
Naon al istihadu istihad mustahid mutlak ma'an nasik serta pindah tina nas salah. Sepertos mustahid mutlak temenan keluar tina naon tina nasara. Untina sara tina nas Quran atana pira hadis aram temenan di hukuman ala. Sepertos mustahid mukoyan kodi tea tutur jenwa imam. Intaha parantos rengse kola ibnu sholah. Pain wala lamun ngajenengkeun saha sultanun pemerintah raja walau kafiron sanajan kafir si sultan auzu saukatin atana ngabogaan kekuasaan kagagahan goerohu kalian sultan pi baladin di hiji negara bi anin hasorot kalawan narima karingkes non kuwatua kekuatan balan pihi didu saukah ngangkat goero ahlin kalianu ahli lil kodok karena ngahukuman kamu kolidin seperti ngangkat mukolid wajahidin sarang anu bodoh jahilin, ngangkat nu bodoh. Wapasikin, ngangkat nu pasek. Ma ilmi serta nyawna sultan. Bina wipiski kana sepema pasek na pasik. Wa ila lamun tema ilmi bi andona kalah nyangka sultan. Adalah tau kana adil na pasek. Masalah seupamana. Kan tuk hilang. Na pada mangka lulus ieu wala. Oh, ajeleng lah. Lamun sultan sanajan kafir, sultan narajana na teh kafir, presidenna teh kafir. Atawa dusaukah nu ngabogaan wibawa berat. Tah. Lamun ngajenengkeun sultan atawa dusaukah kalian manehna tegasna ngangkat batur jadi kodi di hiji negara anu eta negara nate kakuatan nate kain hisor di eta ku eta sultan jadi geus kakuasai ku sultan ngangkat we hiji kodi ngan kodina goero ahli kodi nu teu ahli kana ngahukuman sapertos mukolid atawa nu bodo diangkat jadi kodi atawa nu pasek diangkat jadi kodi bari nyaho si sultan yeun eta jelema teh pasek atawa teu nyaho ngan disangka ku sultan eta jelema teh adil eta teh napada lulus pengangkatanana ku sultan kodi nu kumaha wae oge ngan meureun lamun teu bener jeung sultan-sultan adoraka. Walau alima lamunnya ya sultan piskohu kana pasekna si pasik lam yuwali ulah ngangkat sultan ka pasik dalamunnya ulah diangkat nupasek menupasek tengok ngalakonan doraka gede atau ngamayangkan doraka detik atau tengah percaya tong diangkat pandohir lari dohir kama seperti perkara jajama mastikin dikana masa seuna kurang semajan layan kudu telulus non hukmu hukum nakodik ya, tadi mana padanya tapi cekolan dohir seperti nulis pastikin ku seuna mengajar lamun sultan ngangkat kodi anu mukolin sultan ngangkat kodi anu jahil sultan ngangkat kodi pasik cek tadi lulus tapi lamun upasek barinya si sultan kapasekanana cek sehun nama layan kudu hukmu terlulus na hukuman si pasek bongan sultan apa letaknya jelma pasek diangkat berarti hukum nanti itu jadi wakada etanya gitu layan kudu laun zada lamun tambah non fisku kapasekan si pasek komo kapasekan tambah gening dorakan segala dilakonan komo ya awil takaba atau ngalakonan pasik mupsikon akor kanu masekin usaja alat tarududin kalawan bulat balik pihi dina itu jana
kan iwal kan upasek nanya teu apaleun sote lamun jadi sote lamun kodina teu apaleun nyata jelema teh pasek tapi lamun apaleun mah hukumana teu jadi komo lamun tambah-tambah ka pasek lain ngan ukur ngabunuh geuning jina ge osok lain ngan ukur jina jeung ngabunuh geuning mabok ge osok tuh tambah-tambah intaha parantos rencep pandohir. Wajah jama mastikan sabadum sebagian ulama binupu di tauliatihim karena lulus ngajenengkan pasek. Wa in walahu sana jan ngangkat kapasek sagoyu alimin nutunyahu dipisih karena kapasekan kapasek. Wa ka'abin yang seperti abid wa mro'atin nawe wa amanul longtu tapi cek badu ma'ah hari dijenengkan ku sultan manu pasek kejahat. Gitu. Asal sultannya itu apal karena kapasekan itu jelma pasek. Malahan abid ge boleh cina jadi kodi. Awe ge boleh jadi kodi. Nulolong ge boleh jadi kodi. Diangkat ke sultan. Nah pada mangka lulus nama perkara pa'alahu numigawe iya sultan kanama minat tauliah tina ngajan. Wa ingkana sana jan bukti etauna kan tempat sa mustahidun adlun mustahil muadil alal muktamad cekal muktamad. Hari diangkat ke sultan ma'ah tumut. Weh. Karena jadi dinya ayaknya ne mustahil nu adil tapi itu diangkat ku sultan tanu diangkat ku sultan lulus karena jan pasek asal tu apa lin sultan karena kapasek karena payan kudu lulus non kodo umen nang kuman jelma walahu anu ngangkat kodi kamen di darurat karena darurat lulus hukumana diangkat ku sultan walau anu ngangkat sultan kaman di darurat karena mana jadi lulus we hukuman si kodi teh nu diangkat ku sultan mere kumaha bentukna we kadua wali ala tata atola supaya teu kosong naon masalihunna pirang-pirang kamaslahatan di rumah wa in tanaza'a sanajan perebutan sakasirun ulama loba bima dina perkara dukir turma til pasik ilmu pasik. Jadi hukuman anak lulus supaya jelma teu aya kakosongan dina kamaslahatan manusia. Paneka ditu ka dieu usul kodi mari. Sanajan diperebutkeun ku ulama loba dina masalah hukum nu ditetepkeun ku si pasik. Wa atalu memperpanjang kathirun wa sawabahu ngabenerkeun kana ieu. Wa inna ja'a sajar kasih mengir kasih. Kala ngadau sasayuna kurang sebanjar wa mari perkala dukal turma. Fil mukoli di mukoli deta malu di tempat nama eta ingkana lamun bukti. Eta tama dina itu tempat sa mustahidun mustahid. Baila lamun teu ingkana napadat mangka lulus naon tauliyatul muqallid ngawasa teh ngangkatna si muqallid. Tuh. Diperpanjang ku eta katiru malah dibenerkeun ku Imam Jarkasi. Kumaha ceuk saeuna Imam Hajar? Tah masalah pengangkatan muqallid sah-sah saja. Kodi di kelompok mukolid sah sote atanapi yang menyebutkan sah sote yang menyebutkan sah yang menyebutkan sah lamun di eta tempat ayah mustahid kumalam udah mustahid nah pada tau lihat lu mukolid lulus weh ngangkat si mukolid oke okay. Gak uang mustahid dia mun ayah mustahid dipermasalahkan cek sawareh sah cek sawareh mun eueuh mustahid mah nah pada tauliyatul muqallid boleh muqallid diangkat jadi qadhi. Cek peribahasa tak ada rotan akar pun jadi. Walau min gari sauka sanajan ngangkat teh lain anu ngabogaan sihung kagagahan. Wa kada etanya kitu muqallid alpasik ari nu pase. Ayeuh mah anu adil ngan eta we meureun pangadilna tinu pasek teunanana. Pa ingkana lamun bukti eta una ka dina tempat saadun jalma adil
Gusturi tak disyaratkan naon saha katun ngabogel kekuatan jagaan. Adil mapasek dina aya nu adil hayang lulusna eta kodi jelema pasek kudus dus aukah ngabogaan wibawa tinggi. Wayla lamun teu saukah pala mangka teu usturito. Kama saperti perkara yupidu maeda kendalika kana ieu. Awal naon kalum mirita al-haqqu annahu idalam yakun sama. Nah, jadi lamun aya di saukah mah teu naon. Eta nu pasek oge naon. Jadi kodi lamun teuweuh saukah mah teu bisa. Dawuhan Ibnu Rifa'i al-haq warin nu bener eta na sakalakuan eta dalam yakun di mana teu bukti eta sama dina itu tempat. Saha man jelma yaslu nu pantes manil qada'i kana ngahukuman na padat mangka lulus naon taliatu ghairu sholihin ngangkat nu teu pantes kot an pasti. Kalau nu bener mah kieu lah cek Ibnu Rifa'i mah tongkoba banyak. Di mana dina eta tempat teu jelma nu pantes jadi kodok teu pantes ngahukuman maka nu teu pantes oge diangkat eta tena pada. Da eueuh nu pantes eta nu paling pantes sanajan teu pantes boleh. Da jelma bodoh ge jadi pangpinter na ari batur leuwih bodoh. Tak neangan tempat sanajan mukim ulah nu aya tangkal kiara. Lain anu ngarti tangkal kiara kitu. Jadi aya ajengan tapi tara mere omen kan usahana pun kiara mah anapun kiara kan sejarah di tetanggalan mah ka ieu mah. Ripuh naiknya. Wal auju ari cekol umur eta anak kodi darurat. Sanya anak kodi darurat anu kitu mah. Eta yak di ngahukuman kodi darurat di ilmi ku elmuna kodi darurat waya padu ngaraksa kodi darurat malal yatim kan harta yatim. Wayak tubuh ngirim surat kodi darurat li kodi nahor ka kodi musajini. Tuh. Cekal nulih unggul kodi darurat begitu teh. Diangkat sate pada uwedei na tepas jadi kodi na. Eta teh kade ngahukuman ku ilmu maneh na wai. Raksa kade harta yatim. Malahan kudu sering konsul jin kodi ahor gitu. Kodi musajin lah. Ngaya kenal curhat dan curhat. Namina tenon. Nya kudu lobak itu tah. Ilapan barina beda lil hadromi ka Imam Hadromi. Imam Hadromi mah ulah ngahukuman ku ilmu. Wasoroa mertelakeun sajamun mutairun bi anak kodi darurat eta ya aljamu. Wajib ka kodi darurat nan bayan nu mustanadihi mertelakeun standarna kodi darurat min sairi akami dina sasana hukumna kodi darurat. Cet kodi, cet naon, jamun mutairun, kodi darurat, nuke akur jeng, naon, jeng aturan menjadi kodi, etama kudu nyaritakan namun ngahukuman teh standar hukumnya tina naon. Kalau bisa itu dipercaya, tina Qur'ana anu, tina hadis anu, kaul ulama anu kumaha. Wala yukbalu ulah diterima naon kalu ucapan kodi darurat, hakam tu ngahukuman kuring dikadakan anu, min gori bayani mustanati kalawan kemertelakeun standarna ieu kodi darurat pihi dina hukum. Malahan lamun ngabejakeun ceuk eta kodi hakam tu bikada bari teu mertelakeun di mana panyakota tong diterima ta hukumna. Walau talaba lamun nyupri sawos musuh perpadu minal kodil pasik di kodi pasik. Tabina suhud kana ngajelaskeun suhud alati anu sabat tetep di aku ieu lati naon al amru perkara lazima misti al qodiya ka qodi naon bayan mun ngajelaskeun suhud wa ila lamun henteu bayan lamian pun mangka teu lulus naon hukmu hukumna ieu qodi darurat malahan lamun teh masih hosmu nya ukur perpadu dielehkeun ta ku qodi qodina pasek. Eta teh ceuk wasmu teh abdi mah hoyong penjelasan saksi. Hayang mertelakeun pirang-pirang saksi anu tetep eta hukum ku eta saksi.
maka wajib pikeun kondi darurat ngajelaskeun eta saksi. Lamun teu dijelaskeun hukumanana lam yanqud. Geusna saksi teh adil teu? Mun adil kumaha pangna cirina adil? Lamun teu kumaha ciri teu adil kitu? Kudu dijelaskeun. Par'un wallahu a'lam.